Hai guys, kembali lagi bersama AA Charlie. Aduh, tingali guys, wayah kieu karek dek sarapan. Tuh, bari ngagoreng, dek nyobaan dahar bari ngagoreng martabak. Kumargi nuju bet katel ge nepikeun katutung. Tah, tingalikeun ayeuna mah aya menu aneh. Aya cairan aneh ieu ngaranna cuko guys. Kumargi hararese pada nyekelan HP kokodna urang bongkar wae. Tah, ayeuna ieu nu anyar tingali ieu make cuko ayeuna mah guys. Deuleu tah, tingalikeun tinggal ngabungkusannya. Beuh, beuki loba we pigaweun guys. Kumargi pake cuko teh kudu dibungkusan hiji-hiji. Tah, tingali ieu disepil barudak urang boga salempak baki 12 12 kudu kabeli salempak ya guys ya. Keun wae nya barudak, tetap semangat tuh, geus sagala beres ieu geus beak tinggal sadus deui barudak tuh. Kajaba ieu tingali gerohaneun.